نافية طاعة بركات استقامة دنيا آخرة قضاء حجتي وحجتكم جميعا ولكل نية صالحة وعلى ما نوى به والدنا وأجدادنا وأصحابنا مشايخنا الصالحون وإلى حضرة النبي سيدنا محمد وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته الكرام شيخ لله لهم الفاتحة. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا مضايا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. محمد سيد القولين والفريقين من عرب ومن عجم يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هؤلاء من الأهوال مقتحم وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال شيخنا المؤلف رحمه الله تعالى رحمة الأبرار وأحمد لأنه روايتكن سبا إمام أحمد أن أبي ذر Al-Ghifari untuk cerita saking Abi Dzar Al-Ghifari anna Nabi sallallahu alaihi wasallam iksatuna Nabi Muhammad kharaja zaman syita'i kumatu ya Nabi Muhammad zaman syita'i dalam zaman rendeng wal waraq yatafat wal waraq utawi godong Quran ya dapat ikut terima acak-acakan ya waraq fakhana bi ghasnaini maka ngalap ya Rasul bi ghasnaini kalawan ghasnaini kalawan kayu roh min syajaratin saking tatangkalan qol maka nalika ya Rasul faja'ala dhalika yatafat maka dalika ya Rasul dalika mengkono waraq yatahabat harekan tarima acak-acakan dia waraq. Qal maka ngendika ya Rasul faqala ya Abu Dzar
Ya maqal nanti kaya Budar. Qala maka nanti kaya Budar, faqala maka nanti kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Badar, wahai Badar. Fakultu maka ngajawaban isun. Faqala ya mah ketika Rasul. Fakultu maka ucap isun cek Badar, labbaika ya Rasulullah. Dengan senang hati pulang ya Rasulullah. Faqala maka andika ya Rasul, innal abdal muslima la yusalli salatan. Satune ambakang Islam la yusalli ku yakti salat ya si abdul muslim as-salata ing salat. Yuridu biya wajah Allah yang harapakan ya si abad muslim te biya kalawan salat wajah Allah. Ingkar ridwan Allah Ta'ala fatafat anhu dunubuh, maka tarima lebur anu saking si abdul muslim dunubuhu apa pirang-pirang dosane abdul muslim. Kama tahafat adal warak kaya parang tarima lebur al warak ing ikilaiki godong an hadis syajarat saking ikilaiki tatangkalan. Wa Tabrani ulan ngariwayatakan sapa Imam Tabrani wal Baihaqi ulan Imam Baihaqi an Ibni Umar atau cerita saking Imam Ibn Umar anna al-abda idha qama yusalli satu hamba idha qama ikut tatkala ngadak ya si abad yusalli hal salat ya si abad ta'ata bidunubi kulliha maka tegaya abad bidunubihi kalawan pirang-pirang dosanya abad kulliha sakabil dunub wudi'at ala rasihi wa taqaihi fakama raka'u sajadat tasaqatat anhu dunubuh maka dendokon ya dunub dia ala rasihi ingat asasirahi abad wa taqaihi lan ing hulu rorone abad fakama lan maka kaya barang roka sujud ya abad au sajadah atau sujud fakama maka kaya barang ruku ya abad au sajadah atau sujud ya abad tasaqatat maka leger anhu saking abad tunubuhu apa pirang-pirang dosanya abad. Di dalam kitab ini yang selanjutnya seorang ulama mengariakan karena kitab Irsyadul Ibad ila Sabil Rasyad lil Imam Al-Fadil Al-Wasil Al-Syekh Zainuddin bin Abdul Aziz bin Zainuddin Al-Malibari mundikakan ka urang sadayana nyaeta tentang fadal keutamaan ngalaksanakeun salat maktubah. Naon cenah kamari hate salat maktubah teh salat yang diwajibkan. Atau al-maktubah maknanya salat anu dinas dina ayat-ayat Al-Qur'an. Atau salat al-maktubah teh maknanya salat anu dipardukeun dina kautamaan ngalaksanakeun salat maktubah. Jeung kewajiban ngalaksanakeun salat anu dipardukeun ku Gusti Allah ka Rasul jeung kana umat-umat Rasul. Nisbah kana jelema anu tos mukallaf alias baligh. Lamun lalaki eta tos katibaan ku mimpi kemudian barang udang sareng manehna basuh bari jeung cepel eta geus kasupkeun kana lamun ciri balegna awewe nyaeta ngaluarkeun dam teh adalah getih anu kaluar tina pembogaan awewe kira-kira usia sabaraha tahun biasana kaprahna 8 tahun nu disebut dengan haid. Nah, haid teh adalah keluar tina bobogaan awewe anu bentukna getih. Nah, eta awewe nu kitu tos kaasupkeun kan awewe balighah. Lamun kana lalaki nisbahna baligh, lamun ka awewe namina balighah. Lamun mukallaf eta nisbahna kana lalaki, lamun awewe ngaranna mukallaf. Eta nisbah kana awewe nutos mukallaf, kana lalaki nutos mukallaf wajib tebenang tidak boleh tidak
untuk melaksanakan sholat 5 waktu terkecuali dalam keadaan udur. Udur lalaki ayah, udur lalaki jeung awewe ayah nyata. Pada saat orang di perjalanan eta ge lain beunang ninggalkeun sholat tapi aya keringanan melaksanakan sholat dengan cara dikoko. Atau Nabi melaksanakan sholat dengan cara mengumpulkan di antara dua sholat dalam waktu yang bersamaan. Jadi lamun ayat pertanyaan afdol qadha tak afdol mengumpulkan dua sholat di dalam satu waktu yang bersamaan. Lamun ayat pertanyaan itu maka afdol mengumpulkan dua sholat di hiji waktu anu disebut dengan jama'. Nah sholat jama' eta sholat anu menang langkung ti payung kautamaan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala tinimang nyaeta urang ngalaksanakeun sholat ngengke kana sholat sehingga katimbaan ka urang sadayana sampai kobok kana sholat-sholat anu teu dilaksanakeun ku urang. Didinya leungit kautamaana geus lamun lelempangan lebih tina 80 parsah. 80 parsah teh 80 kilometer ti dieu ka Jakarta. Nah eta geus boleh jama atanapi ti dieu ka Tangerang. Kok bisa ti dieu ka Tangerang jama? Bisa sebab sabab nu ngabolehkeun kana jama. Ada beberapa di antaranya adalah bisababil zahmah. Sebab urang di dalam perjalanan nyaeta dalam keadaan kuariman nu boga mobil loba najan kreditan. Nu boga motor loba najan kreditan geus jelema kuariman nampang garaga ngagagah pake motor kreditan, pake mobil kreditan eta kelar lamun boga motor jeung mobil kreditan kelar. Kunon kelar teh barang di starter mah cekas kas. Macana cekas kas. Nah eta barang mobil kreditan, motor kreditan kabeh di starter suarana memang kitu. Tapi barang lempang nu kreditan mah bunyi kredit. Nah eta bedana mobil motor cash jeung mobil motor kredit. Nah maka untuk eta urang doakeun anu masih boga kene kreditan doang ajab bila digunaskeun ku Allah Subhanahu wa taala kreditanna dilancarkeun usahana doang bahdawi terkreditan apansana mudah-mudahan diberi kemudahan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala endana dilancarkeun amin ya rabbal. Nah eta karena kulobana mobil motor kreditan anu sok lelempangan di jalan bari jeung kadang-kadang lelempanganna teu paruguh. Kapan neglang meuni cilok doang. Kapan neglang meuni cilok doang. Atanapi kapan neglang meuli baso bakar doang. Komo model santri manukarak belajar mobil si Lukman, Masya Allah kamaja ge hayang pake mobil. Bari jeung kamaja pake mobil asup ka Indomaret sendalna dibuka. Masuk ke Indomaret sendalna itulah bukan itulah Indonesia tapi itulah santri. Ka Indomaret main nama sendal dibuka. Bari jeung si Pento na teh si Pento Indomaret diketok. Assalamualaikum. Eta saking ku adabna santri abdi nu ngaranna Lukman sendal dibuka ngucapkeun salam teu eureun-eureun mengikuti sunnah dina sunnahna Rasulullah. Geus kitu saking ku JR na eta santri anu ngaranna Lukman lempang ka Indomaret sugan teu ngaporo biskuit gandum mari jeung sajaban atanapi susu online mainna makan ora kene geus osteoporosis. Ya, beli susu online mah merek Alcor deh. Jadi hati-hati watir yang ka santri teh kabehan bener. Sebab naon babate ngomong sabun tak doang gitu jadi osteoporosis. Sok kitu lah. Ketrokan atur santri beletrak. Eta adalah awal gejala pertama kali orang kena penyakit osteoporosis. Nu dibeli ku santri nu ngaranna Lukman orang jauh ya Lukman itu Lukman Haji Tatu orang Jakarta dan Lukman ini mencuri air jelema teh jangan apa orang jauh teu pira nu dibeli manaon perutang senjata ampuh eta baheula urang keur masih di jalan kene zaman Firaun ngegel beusi baheula zaman Firaun ngegel lamun di dieu mah bahasana zaman Kibenen. Nah
Eta kerjaman kibenen baheula ya. Saya kalau ngajak seorang calon istri anu kuari teh jadi pamajikan, ngajak seorang istri jadi kuari teh jadi pamajikan, eta paling gagah baheula lamun unjang anjang kitu. Rokok surya 2 batang, teh gelas 2. Surya 2 batang, teh gelas 2. Tapi nikmat we eta, masyaallah. Zaman Firaun ngegel besi. Nah maka untuk kita perjalanan kembali ini karena pokok persoalan perjalanan anu ngabolehkeun jama di antarana adalah sebab jarak datos 80 parsah atau 80 km. Atanapi ku sebab perjalanan eta macet. Maka lebih afdol urang ngajamak salat. Najan eta parsana kurang setik tina 80 kan ulang rosakeun mah ulah terus ulah. Misalkan dua video kalabuan yang jama ulah santri mah habib bae nu kituan mah. Santri mah ulah. Jadi dia mah ayat Syafi'iyah. Ba'alawi ayat Syafi'iyah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i rahimahullahu taala rahmatan abrar. Jadi ulah nama santri kalabuan jama berarti eta tidak ikut dengan perjalanan Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, seorang ulama anu manut anu ilu kana laku lampah baginda Nabi urang Nabi Muhammad. Ari ku hayang-hayang teh manuturkeun bae diburi tapi. Ari ku hayang teh manuturkeun bae di santai lah dari awalnya bagian gitu bae diburi domin hayang ditanggungnya urang mah kabeh madmun jelema-jelema anu ditanggung asup surga ditanggung hayang boga mobil ditanggung hayang beli motor ditanggung hayang boga baju bagus tanggung hayang asup surga ge ditanggung eureun daya kabeh hanja ditanggungan kabeh. Mudah-mudahan dia orang dari jelema tanggung jawab karena segala lagu lampa kolot-kolot orang biasa ngabalas jasa kana maratan amin ya robbal. Nah, dina perjalanan Jawa nyaeta disebut dengan jamak takdim jeung jamak takhir. Wabil khusus anu ngabeunangkeun kana jamak imma jam'u taqdimi wa imma jam'u takhir adalah di antaranya perjalanan religi. Perjalanan religi diantaranya adalah ketika kita akan menagih hutang kepada seseorang, itu perjalanan ibadah. Selain itu nyaman perjalanan campur sunnah, campur mubah, campur haram. Makanya aya nu ngaitkeun saware ulama ketika di mana orang arek ngalakukeun perjalanan ke Jakarta na arek uli, dirinya aya nu ngabolehkeun dengan jamaah, ada yang tidak membolehkan kepada jamaah. Najan numpangna ke Jakarta. Ngeun aya geuna. Daripada kesalahan eta pamuda, daripada kesalahan eta pamudi. Kerja mas santri lamun kerja mah jadi pemuda jadi pemudi. Peci kadang-kadang di kantongan ban betul tidak? Pakai jeans, oh gampang. Segeumri eta akan datang coming soon. Santri menggunakan lepis pakai rantai anjing. Wow. Bajunya gambar tangkorak. Tangkorak lamun teu kapung lapaikeun teh eta baju bikang kadu susuna ka mana-mana anu dipake ku santri mah santri bae deuk di mana ge nduk sabda kumaha ge santri mah santri kaciri aya urangna kadawi najan pake baju tangkorak entes betok kadawi mah kadawi bae moal berubah moal eta kadawi berubah jadi main kalau moal komik soal lebaran akan kita saksikan, yaitu kita semua menggunakan pakaian ala Yahudi di waktu Idul Fitri sambil gandeng cewek, hanya cuma makan ikan teri. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Eta maksiat terbesar umat Rasulullah sallallahu alaihi. Macam mana eta mah urang di pasaran, kadang-kadang pasaran dahulu banget ya. Selama bulan Ramadan, di Rajawana datang, di Maliping datang, di Labuan datang kan dia menjadi PSJ, santri pemburu zakat. Datang ke bulan Ramadan, tadi masuk godong lo, pasaran ibadah Quran hatam seberapa kali orang kabehan termasuk orang lain ini. Balang bari ka imah, kabehan eta orang kadang-kadang sok nyata dipohokeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Yaitu diantara kelupaan kita pada saat di mana Lebaran Idul Fitri kita lupa dengan segala-galanya, lupa dengan kejadian, lupa dengan bahwa kita telah melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya sabotase ngaranna.
Nah, panipai. Namun terhirup burung belum, nah. Nah, itu. Jadi perjalanan mengapalkan karena jamaah di antara perjalanan naik lagi hutang. Itu perjalanan wajib ya, sebelum naik hutang hukumnya wajib. Bayar hutang hukumnya wajib. Nah, maka perjalanan naik hutang ketika di mana parsana tos nyampe 80 atau rada kurang sekira 80 km, maka pada situ kita diperbolehkan untuk melaksanakan sholat jamaah. Jadi jamaah takdim itu sholat asar di bawah dhuhur, atau jamaah takhir itu adalah sholat dhuhur di bawah asar. Ayo disebut dengan mengawalkan waktu sholat anu kedua dikahijikeun. Ayo disebut dengan mengakhirkan waktu sholat kedua disatukan dengan sholat yang pertama. Nah, itu disebut dengan jamaah takdim dan jamaah takhir. Kemudian saking kudu-kuduna urang melaksanakan sholat yang tebenang tinggal inna li'udrin terkecuali dalam keadaan uzur. Maka di sini Rasulullah SAW menyampaikan kepada kita wa Ahmadu an Abi Dzarrin. Diriwayatkan ku Syekh Al-Imam Ahmad untuk ceritanya kita mengambil cerita di seorang sahabat Rasul anu ngaranna Abi Dzar. Nanti anjana anna nabiyya bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad kharaja minasyita ita Rasul keluar tina imanna minasyita zaman syita pada saat eta terusim hujan. Jadi lo bacai ngarambang di Mekah, padahal di Mekah mah hujan ajaran pada saat Rasul keur ngabuktikeun karena keagungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di musim hujan teh Rasulullah awakna teu baseuh. Di musim hujan teh Rasulullah awakna teu baseuh. Sebab naon Rasulullah dituturkeun ku au bi khalfika amamin ru'yatun sabatat wa la yura adrabawlin minhu bi'alani wa qalbuhu lam ya'lam wal 'ainu hujan hayang udagan bae ke urang Pak. Hayang ngabasian, hayang ngageuringan, hayang nyalakan segala macam lah. Hayang nyeru hulu segala panah geus kahujanan malam Selasa geus sanggup hati ngaji. Saacep lamun geus malam Selasa hujan apa status mah gampang jelema geuring jeung jelema hutang teh. Yang moka. Sebab mainan geus kahujanan. Hartina mah hayang meunang izin teh habib moal izin terkecuali jelema orang dieu anu deket jeung Habib tidak izinan dah Hadromus yang dua boleh diizinkan untuk dah Hadromus hiji paeh dua setruk. Jadi lamun hayang dah Hadromus syaratna dua hiji paeh dua setruk. Selain kenapa nyakit eta mah wajib hadir sebab eta terus diwajibkeun ku Allah, terus diwajibkeun ku baginda Nabi urang Nabi Muhammad. Nah eta Rasulullah wala yaradillahu fi syamsi tubatoni terpanas teu kapanasan keur hujan teu kamu. Begitu keluar eta Rasulullah ngabuktikeun kana mukjizat Rasul sabetulna mah. Nah ngabuktikeun kana mukjizat Rasul anu tadi disebutkeun wala yaradillahu. Rasulullah lamun keur lempang moal aya kalangkangan. Urang lamun lempang aya kalangkangan teu? Aya. Urang kadang-kadang dong si samun budak-budak kalangkang. Balik. Aqua udah kalah. Awas hati-hati khawatir aing kasih Lukman geus doa kitu bukan. Si Lukman aing si samun masa kini datang kuari. Film aja mana nonton kalangkang berarti doang si samun lain si samun lain si samun masyaallah. Kalau mainna lamun geus aing geus panggil jeung Habib kanong kikian teh eta kode main aya kok aqua rokok nah eta sama si Lukman eta pagaweana doang kitu setiap muter ka gobong ieu ka gobong itu ka manehna minta rokok lamun tadi bere kabeh manehna jelema bakal ngomong aqua rokok nah eta namanya Lukman itu adalah manusia antik disebut dengan orang romantis itu si Lukman. Romantis itu singkatan rokok makan gratis. Jadi lawan kayaknya jadi romantis si Lukman benar salah. Namun santri AWW milih si Lukman itu sebagai kekasih. Bangkrut koreksi.
Nah, maka eta Rasulullah keluar di mana di tayuman kungarana au mega kang mega lain mega kang abang mega ku awan lah dituturkeun ku awan ku reueuk ya kamu teh nyawa awan mah reueuk kudu lah bahasa Sunda bae urang di dieu dituturkeun ku reueuk ka mana bae Rasul hinggap eta reueuk di luhur bae jadi hujan eta tidak menyentuh kulit Rasulullah kitu nyawa teu daekeun eta hujan limpah kana peci Rasulullah tai manuk limpah kana baju Rasulullah naon deui sagala kotoran-kotoran anu ti luhur termasuk jambu sagala macam reged ngaranna rorongo naon deui tongok urang mah eta sok hinggap kana awak urang Rasulullah enggak pernah keinggapan sesuatu hal tersebut sebab beliau jismun tahirun mutahhar sebab anjeunna Rasulullah ngagaduhan jasad anu suci mutahhar dan disucikan oleh Allah Subhanahu. Jadi Rasulullah kalau begitu pernah kehujanan tidak? Ya. Rasulullah pernah kepanasan tidak? Ya. Tidak. Rasulullah dimaksud ku Allah di luhurna dituturkeun ku ngaranna reueuk awan anu agak sedikit pekatnya agak kehitaman eta nu sok nutur-nutur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngan ulah ngabayangkeun Dragon Ball di awan kintor lain. Ulah ngabayangkeun Dragon Ball tapi film Yahudi bisa bae, film Yahudi bisa bae mengalihkan perhatian supaya orang-orang percaya bahwa oh berarti Rasulullah dong Dragon Ball si adik bukan Rasulullah bukan seperti ada dalam film Dragon Ball tapi itu awan mengikuti kepadanya Rasulullah ta'ziman wa takriman sebab ngamuliakeun sebab ngagungkeun karena jasad anu disucikan ku Allah jasad saha jasadna baginda Nabi urang Nabi Muhammad. Nah ketika Rasul keluar teka hujanan eta wong yang ta'afaf ketika itu Rasul ningali naon tatangkalan dauna berjatuhan bagai di musim semi lamun bahasa Laguna cintaku telah gugur di tengah jalan berguguran bagai di musim semi kita Laguna jadi gugur eta pepohonan lamun musim hujan kan tatangkalan raragagan kembang raragagan jelema nu keur naon ngaranna keur panen kadu hujan gede bari jeung angin tepak tarang eta sebab naon kembang raragagan kabeh moal jadi kadu betul tidak nah eta ketika eta aya pohon tatangkalan alias daun anu raragagan kahendep dia tahapat bahwa da bigusna ini Rasulullah nyingkir-nyingkirkeun karena eta non tatangkalan karena eta daun aya di tatangkalan eta menggunakan gosnain eta non karena ranting eta dahan eta digunakan sapu ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu tatangkal anu daun dina tatangkal eta raga kaendek dibersihkeun dipinggirkeun ku leungeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini membuktikan bahwa Rasulullah itu sangat peduli sekali terhadap kebersihan. Urang ngadeuleuh sampah satumpuk-tumpuk hiji eta nu boga pikiran hayang meuleum kana rumpah. Aya nu boga pikiran Abah Yanto deui sebab hirup urang kang ngeunaheun ku Abah Yanto. Nah Rasulullah mah gawe sorangan. Teu beunang manggi sampah Rasulullah mah. Di dieu aya jelema teu beunang manggi sampah. Si Ardi tah lamun manggi sampah lagu teh colok dijual ku manehna. Ya sudah diwadahan kana karung. Insyaallah ya. Ayo gitu, tapi ajajian kepada Rasulullah tanpa gaji bila ujrotin. Lamun manggi sampah, manggi daun, manggi lambe duragan disingkirkeun. Qomot tumitul agama, nyingkirkeun sesuatu hal yang memang sifatnya dapat membahayakan. Naon paku, naon deui beling, naon deui kaleng susu, naon deui susu rumpai di jalan, singkirkeun. Bisi ngaganggu karena pengguna jalan. Jangan jadi lo neng bisa nabrak kami. Jadi kita kalakuan Rasulullah itu sok ngikir-ngikirkan tempat-tempat ataupun hal-hal yang sifatnya membahayakan. Kalau jengking, singkirkeun, orai, singkirkeun. Lima kadang-kadang aja mah paku dipasangan di jalan supaya motor betus, kempes. Nah, oleh karena tukang pasangan saat tukang tambal dan si aus berarti kita sok pasangan paku. Kata pegawai tukang tambal nggak ada dipasangan ada paku. Dipasangan disimpan di jalan supaya tujuan naudzubillah min dzalik kita lamun nuncak paku kempes tukang tambal bana pandai ke tambal di air masyaallah kore nacek tambal bana garen paku dia do film dodol ya tapi enggak sengaja kan tambal bana kore kalau tambal di kodok kore aya paku di ember na indah lillahi wa inna ilaihi
lah sok itu hirup mah. Jadi kudu jujur lamun hidup teh insyaallah dicinta ku Allah, dicinta ku baginda Nabi ulang Nabi Muhammad. Nah, geus kitu dicopot dibersihan eta. Naon ngaranna daun-daun anu ragam dipikir-pikirkeun ku tangkalna ku dahana. Qol faja'ala dzalika yata'abbad qala ya Abadar ketika Rasulullah bari ngabersihan daun-daun yang berguguran. Kemudian Rasulullah berkata kepada Abu Dzar, "Wahai Abu Dzar, cek Abu Dzar, faqultu labbaika ya Rasulullah." Ya Rasulullah, dengan senang hati saya mengijabahi dari setiap panggilanmu. Namun cek baginda Nabi, innal 'abda bahwa sesungguhnya hamba Allah Subhanahu wa taala al-muslim anu Islam la yusolli salatan eta jelema lamun keur ngalaksanakeun salat penyembahan ibadah anjeunna ka Gusti Allah yuridu biha wajh Allah awa anu diharapkeun ku manehna terkecuali hanya mengharapkan daripada ridhonya Allah Subhanahu wa taala fatahafat anhu dhunubu maka ketahuilah eta jelema anu ngalaksanakeun salat semata-mata hanya karena Allah eta dosa-dosana akan berjatuhan. Jadi ulang geus saya yang telepon dosa mah salat we habis bener. Salat maghrib laksanakeun berjamaah. Salat isya laksanakeun berjamaah. Salat subuh laksanakeun berjamaah, salat zuhur laksanakeun berjamaah. Salat asar laksanakan berjamaah. Inna fil jamaati 20 darajah karena dina salat berjamaah ngandung pahala 27 derajat anu bakal ngangkat kana derajat urang dunia barnya sampai akhirat kama qalahu nabiyuna wa habibuna wa azimuna Muhammad. Kama tahaffat hadal waraq seperti nu kuari-kuari keur diberesan ieu ya Badar ningali ku anjeun ieu daun-daun ieu raragangan tina tangkalna tina tangkal buah ragag daunna tina tangkal kalau ragag daunna nah eta urang keur ngalaksanakeun salat eta dosa-dosa urang lil ibarat doang itu raragagan seperti mana daun yang jatuh pada saat musim semi an hadis syajarah seperti mana daun tersebut jatuh pada musim semi dari pohon-pohon yang begitu kekar yang begitu kuatnya namun tidak menghabiskan dari setiap daun anu ayeuna tatangkalan eta jaeueuh jelema anu sama sakali teu mawa dosa ketika asup ka alam barca eueuh kabeh jelema asup ka alam barca mawa dosa makana daun lamun teu ditebang mah atuh moal beak najan musim hujan angin ragam daun mah satumpuk-tumpuk daun kadang-kadang ragam tapi daun tersebut tidak akan pernah habis dan mati terkecuali dia itu pohon sudah mati ataupun ditebang maka daun tersebut akan habis dan tidak akan pernah tumbuh kembali. Nah yang membuat tumbuh kembalinya itu kita berbuat dosa lagi, tobat lagi, dosa lagi, tobat lagi, terus-terusan di dalam hal-hal yang seperti demikian. Mudah-mudahan aja tuki-tuki, mudah-mudahan tetap Gusti Allah yang diwafatkan dalam keadaan husnul. Terakhir Imam Tabrani wal Baihaqi diriwayatkan itu Imam Tabrani. An Ibnu Umar mengambil cerita daripada Sayyidina Umar, anak Sayyidina Umar. Kebaca anak Sayyidina Umar, annal 'abda idza qama yusolli, sungguh itu seorang hamba Allah. Lamun maina keur nangtung yusolli hendak akan melaksanakan salat, atapi dunubihi najan eta si jelema nu karak-arek salat doang mawa gunung-gunung gede dina tonggongna dina awakna pinuh ku dosa kulliha seluruh anggota tubuhnya penuh dengan dosa mawdi'an ala ra'si eta nyaeta naon ngaranna dosana disimpen kumaina dina beheungna disimpen dina tak-takna ala ra'si sampai ngalewatan kana ujung pangkal huluna wa ataqai maka sajada tapi ketika eta si jelema takbiratul ihram santos takbiratul ihram maina maca doa iftitah santos maca doa iftitah marina maca doa Fatihah santos maca Fatihah marina maca surat geus maca surat marina ruku au sajadah kemudian sujud dengan pembacaan anu betul-betul sungguh-sungguh minta ke Allah tasaqatat anhu dhunubu eta dosa-dosana raragagan di ujung kepala sampai ujung sukuna nalika awal pertama kali maena ngucapkeun takbiratul usolli fardhu salatil isya'i arba raka'atin mustaqbilal qiblati adaan imaman atau makmuman lillahi Allahu akbar eta dosa war anu tiluhur sampai kana subuh nyata diampuni ku Gusti Allah Subhanahu wa taala
terkecuali dosa-dosa hakul adam lil adam, hak kurang karena jelema dosa sanes mah telebur ada dosa hakul adam ya, makanya ulah asal ka jelema mah bil khusus teu kudu dijaga teh sungut urang, wabil khusus teu kudu dijaga teh leungeun urang, wabil khusus teu kudu dijaga teh suku urang, ulah sok main asal ngomong ka batur nganyerikeun ka batur, leungeun ulah sok digunakeun cubak cabok ka batur lamun lain hakna, suku ulah sok digunakeun supak sepak ka batur lamun lain hakna, wabil khusus urang-urang teh loba asup neraka kana Allah Subhanahu wa taala ku sebab loba nganyerikeun jelema ku sungut maraneh. Awas hati-hati, mulut itu dapat memasukkan kita ke dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Namun jelema geus menjadi hati ku sungut ku kalakuan urang, maka eta najan urang jujung telan salat, dosa-dosa anu sifatna hakullah mah dilebur ku Allah. Tapi lamun sifatna hakul adam lil adamah eta moal dilebur ku Gusti Allah, terkecuali si jelema eta minta hampura kana tos dinirikeun ku manehna, atanapi lamun eta jelema geus pae ziarahan kuburna selama berapa hari, selama 40 hari 40 malam demi untuk melebur dosa-dosa urang kana jelema anu tos urang berbuat dosa kana mantenna teh dengan cara ngadoakeun anjeunna supaya anjeunna di alam barjahna dipaparin ku Allah raudhatan min riyadil jinan, dan geus kitu urang bakal didoakeun dan dihampura ku jelema anu tos paeh eta keur nalika manehna tos aya di alam kubur. Nah, maka kita hati-hati dengan hakullah, apalagi dengan hakul adam bil adam, kudu betul-betul bisa ngaraksa urang nyaeta kana sungut urang, kana bibir urang, kana letah urang, kana leungeun urang, kana suku urang, kana hati urang, supaya urang selamat di dunia, selamat di wajah, selamat di akhirat. Lamun teu bisa ngaraksa kana sakabeh eta, maka urang tetap bakal berhak nyicipan ngarasaan karena nungarana geni neraka terus disayangikeun ku Gusti Allah bagi setiap jelema nu kafir, bagi setiap jelema nu iman. Dan mudah-mudahan orang umat Rasulullah ieu urang hareup ka Allah, urang sadayana diasupkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala ketika pertama kali di alam barzakh mengalami urang siksa kubur, ketika di alam-alam selanjutnya orang tidak mengalami kesulitan, ketika orang hari ditentukeun ka surga heula, ka surga langsung atanapi urang asup neraka. Mudah-mudahan kabeh anu aya di dieu anu ngadengikeun, anu ridho, anu hadir, anu songa bantuan pasantren, anu songa bantuan majelis taklim sadayana teu dibere kesempatan ngarasaan atanapi ngasaan kana seueur neraka Gusti Allah Subhanahu wa taala, maberesut kabeh urang sadayana untuk menuju surga Allah ngan diburieu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain dihareupeun, namun dihareupeun Nabi Muhammad sul adab neraka bebe ujungna. Mudah kabian ayat di surga, mudah-mudahan diburian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana anfa'na bi barakati syurafa wa hadina al-husna bi hurmatil ulama wa amitna fi tariqati syuhada wa bi'idna minal fitan wal mihan wal balwa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika wa atubu ilaik. Subhana